Dongeng Nang Beo Raja Telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangu di sarang bidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng deye neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan kembantun jajar carios Raja Telu. Sateu acan mang neraskeun hanca dongeng, mugia baraya nu setia mancokan dongeng emang aya dina kasehatan lahir sindaran batin, oge dilancarkeun sagala rupinanya. Oge tong hilap atuh, nyuhunkeun bantosanana yeuh. Nusuk resep ngupingkeun dongeng emang, teu acan wae sukrep mangga ditoel. Anu atos atuh ngaduhunkeun pisan oge emang. Nuhun kanu partos like oke komen. Mangga mitra supados tenyang kolong ting kana waktos. Urang sami-sami dangukeun deui kumatrasna ieu carita Raja Telu wilujeng ngadangukeun prung Wijana kiwari mages aya di jero imah atuh pada nalekwe kumaeroh jeung hesi pendil. Nah naon cenah kajadian anu sabenerna? Darah-darah baik ku Wijana teh dicaritakeun. Atuh maeroh manireuwas kangaranan yang hareupan teluh lain perkara enteng cenah. Sokomo kapan ngalawan dua dukun kahot? Taruhanna ge pasti naoge nyawa. Tapi pikeun si pendil mah geus apaleun deui. Percaya karena kemampuan Wijana. Alah, Ujang untung we selamat. Kabayang ku mamah kangaranan yang harapan kiriman teluh ti dua dukun sekaligus sokomo dukun anu geus kasohor. Tangtu we ngahayakeun karena keselamatan Ujang. Nyawa Ujang kaancam kitu tah. Berkah abi masih kene ditang tayungan mah. Tapi keur abdi gaduh keyakinan. Salila ngabela diri oge merangan kejahatan. Abi tangtos aya dina panang tayunganana. Nyata panang tayungan Hyang Maha Esa. Ari keur uing mah yakin mah. Kemampuan Kang Wijana teh hebat. Najan yang hareupan dukun sakti oge bakal unggul lah. Sabab geus sering kasaksian ku uing mah. Kang Wijana yang harapan rupa-rupa dukun anu boroga ilmu teluh anu ararane anu hararebat. Kapan basa dihurupku puluhan dukun ge Kang Wijana mah masih kena bisa unggul. Eleh-eleh nya hebatnya teteh lajang Wijana teh. Tah pamaboga kabisa mah Ujang. Sugan we atuh bisa ngubaran si Itar Ujang teh. Cek Mahero jadi boga pamikiran miharep Wijana teh bisa ngubaran incuna. Anu puguh bikin kaki wari di kapan asa teh kaharti cenah saumuran nyitar. Tapi masih keneh kalakuan teh kawas budak bae. Muhun mak. Keun ku abdi ge puguh bade dicobi dilandongan memanawian tiasa normal deui. Ilahar kawas budak rumaja putri anu saumurna. Kitu cenah mitra kaum dangu eta Wijana teh sakalian wae peuting eta gerek ngubaran Nyi Itar. Tekung silatu Nyi Itar teh ku Wijana teh rek dititah diuk we rek diubaran. Sok Nyai tah calik di dieu yeuh. Sok enggal-enggal kecalik yeuh. Ku akang rek diubaran. Nya Itar. Sok calik ka dieu. Dan mana naon Kang Wijana Itar terik diubaran. Api mah tekuna naon. Bari diubaran kumaha gitu. Sok ara aya para rodel baes taun teh. Eta panangan Itar kapan aya kutilan keun sina diubaran. Ngarah leungit. Cek si pendil ngolowe ngabobodo ka Nyi Itar sangkan daekeun diubaran. Nya atuh ari kitu mah. Nya ye sok leungitkeun ieu kutil abdi. Manigarila Nya sok Nyai. Tah gancang calik di dinya, keun ku akang rek dileungitkeun eta kutil. Itar mah peureum weh.
Engke lamun dititah benta. Tangtu kutil tengah selengit. Atuh geus kitu mah ge kwe nyitar teh diuk. Reureum nurut kana pamenta Wijana. Wijana rita mariksa kayaan Nyi Itar. Bari mapatkeun ajianana. Gereyem-gereyem kadenge ngagerendeng. Socak kahuang, socak kuwung. Kecas nyacas socak kang dewa ingkah yangan. Aci mata dasadriya. Socak kahuang, socak kuwung. Kecas nyacas socak kang dewa ingkah yangan. Aci mata dasadriya. Kitu cenah cek Wijana arip rae teh katingali saceroning awakna Nyi Itar teh. Tetela aya nu cicing makhluk lalemes. Anu diparentah we meureun ku dukun tangtuna oge. Cicingna teh nyata dilebah sirahna. Nah aja cenah ngarah Nyi Itar teh. Kurang hideung. Tetela geuning. Ketingali ku aing aya buntelan hideung. Anu eusina teh bangsa lelembut. Enya ditenden dina sirahna. Ngarah otak Nyi Itar teh kaganggu. Aduh karunya temen. Dasar dukun teluh. Ayaku rupa-rupa we tega pisan. Jengkel we tanunitahna. Kejam-jeng telenges. Kitu cek rantas hate Wijana. Satului nama dampalengin Wijana teh diantalkeun we ditempelkeun kana embun-embunan Nyi Itar. Nah, bade dikumahakeun abi teh? Cicing, cicing, cicing Itar. Sok beureum Itar mah. Nyi Itar ge meureunan najan kurang hideung ah ketengah-ketengah arti sabab. Ari kutil teh kapan dilaleungeun tapi sirah anu dicekel. Tapi akhirna mah ngaguguh we ka Wijana. Terdampalengin Wijana nunggis nempel embun-embunan teh tinggal ter. Tilila kawas anu ngangkat barang. Ketingali we Wijana teh musirkeun tanagana. Gep benang dicekel. Geus kitu mah langsung diangkat. Bolonyon kawas anu ditarik benang pisan meureunan tina sirahna. Bareng jing eta Nyi Itar ge ngadadak ngagebru kawas taya tangan pangawasa. Lesuai kapiuhan teu inget di bumi alam. Puguh we atuh mah eroh teh mani reuwas inggis incuna teh kumaha onam. Alah dikumahakeun ujang si Itar teh nah jadi kieu. Tenang mah. Moana naon? Nyi Itar teh kapiuhan teh emut di bumi alam. Gendang kege bakal sadar. Bieu teh ku abdi parantos di landongan. Tah ieu. Barangna yeuh. Anu ngabolokarkeun Nyi Itar kirang hideung teh cik Wijana bari nembongkeun buntelan hideung mangrupa bungkusan kain hideung anu ditalian we ngabunten haon ting nanahaon jerona mah. Eleuh jadi ieu nya nanahaon ieu ujang bet aya anu karareueuh sagala rupa dina awak si Nyai teh. Moal kitu buntelan hitut Kang atawa jerona teh. Biasana mah sok aya jarum, sok aya memerang awi, atawa jerona teh duit. Leuheung mun duit mah nya Kang. Dasar si bobolek tah, sok diisiana teh ku rupa-rupa anu ngabahayakeun. Aya silet sagala rupa. Cenah mah. Teh naon jerona mah pendil. Anu jelas ieu teh pagawean dukun. Pastina oge ngahaja. Ngarah Nyi Itar teh teu normal weh. Nya deing di kapan inung bapana mah nepikeun ka di alapatina. Dasar dukun teluh anu kejem. Jeung nu ditahanna teh kurang ajar pisan. Enya Kang. Kurang ajar tah. Geus dilakak ka sasama teh. Hah. Si wawalek teh tamun kanyahoan tah. Kudu diwecek Kang. Sedih lah uing mah. Nya we ku tega temen ta jelema teh. Kumaha ujang nah si Itar teh bener bakal normal deui ujang. Ugo incu mangan ngan hiji-hiji nakeun ari ku anak. Mah anu geus tilar dunya.
Ratan di warjet patur meureun mah teh geus ikhlas rida da puguh meureun geus kitu jalanna ujang. Tapi ieu anak namanya eta incu mah kitu. Udah sing normal we sing bisa hirup kalawan normal ujang nerusikeun kahirupan mamarengan mah anu geus maju ka kolot. Tenang we mah. Mama ulah salempang. Saham nyitar teh tangtos bakal damang deui. Bener we teh nyitar teh ngulisik nya beunta koreja tudang kawas anu lilir we tina sareti bera. Ayeuna mah kaayana geus tu beda. Di kawas budak bolon mitra kaum dangunya. Emak kunaon abi teh naha digariung kieu geuningan? Syukur Nyai geus sadar mah kapan Nyai teh kapiuhan dari teh. Abi mah teu rumaos kapiuhan emak. Puguh ge raraosan teh ditenuju ngimpen. Tapi naha bet gugah. Aeh, geuning ieu teh pamit lepat pa Kang Wijana nya. Sareng eta mah Pendil. Ceuk Nyitar bari nunjuk ka Wijana jeung si Pendil. Nya Akang Wijana. Ci Uing Pendil bener. Nah, jika nu poho deui. Kapan ulin jeung Pendil teh, Nyitar teh? Abi tadi ngimpen puguh ge. Abi teh bari di landongan ku Kang Wijana. Bari dilingit-lingitkeun kutil. Cek Nyitar bari ningali kana ramo-ramo leungeuna tetela kutil teh masih keneh nyelap na ramona. Tapi nah ieu masih keneh nyelap, Kang. Nya. Cikan-cikan. Ayeuna mah ku Akang urang leungitkeun. Cek Wijana ditate sakilat musap kana ramo Nyitar. Aneh sapada diusap kulit. Teh jadi lita eueuh kutilan. Kutilan teh ngadak leungit we. Teuing ka mana. Puguh we atuh si Pendil maeroh. Meni coloho kaget mata si meuteun tetela Wijana teh hebat pisan mitra kaum dangu. Aloh, geuningan jadi leungit kutil teh Itar. Enya mah, ikutil tetos damang teu aya ayeuna mah. Enya. Wijana hebat pisan mitra kaum dangu adik itu nama tangtu we sabab Wijana teh kungsi diajarkeun mindahkeun barang anu ngajinis. Atawa benda padat muncik ayeuna mah bisa dirobah. Kadang kekayaan anu beda. Malahan mah dibawa ke dimensi ruang anu beda oge. Jadi mindah tempat. Oke, jadi gaib atawa kasat mata meureunan acik aya namanya. Ngagunakeun energi khusus. Oke, frekuensi khusus mitranya. Kapanan kitu cenari dukun teluh magning boga kemampuan nukararitu. Dasar nusok muhit bangsa jin atawa siluman sarupaning paku jarum buntelan bisa ujug-ujug mindah we kana awak jelema anu jadi sasaranana. Di dieu kaahlianna bangsa jin jeung bangsa siluman anu dimanfaatkeun ku manusa nusok rajin deleka ka sasamana. Sedengkeun ari Wijana mah ieu mindahkeunna teh teu ngagunakeun bangsa jin atawa bangsa siluman estu make kakuatan energi we anu aya dina awakna. Sabab geuning manusa teh cenah boga energi anu memang luar biasa. Ikeun jalma anu nyahona mah. Nyanuhun we Kang, ieu kutil teh janten leungit. Namung abi teh teu ngartosna dikumahakeun. Ih, nya ujang aneh. Kawas sulap geuningannya. Nya, kawas sulap selip susu 8. Susu anjing nyelap 8. Tapi aya 7 mah. Aye nya ka mana ujang? Hiji deui kari 7. Eta digoronyol ku anakna heug teh. Jadi teu katingali. Tah ku Akang teh eta kutil teh parantos ileungitkeun nyai. Ngeunaan carana mah ku Akang mah diwartosan sabab berusia. Sabab berusia parusahaan eta mah bisa aya nu nurutan. Wangkaning jaman ayeuna mah bakal loba anu ngabutuhkeun eta ilmu teh. Jangan leungitkeun jejak demi kapentinganana. Nyamuhun Kang, abi nganuhunkeun pisan. Pokona mah ayeuna abi tetos damangnya. Kitu kayaan Nyitar
anu geus cageur kiwari mah jadi dewasa we teu kawas budak. Kitu mitra kayaan Nyi Itar sabada diubaran ku Wijana. Kulantaran kayaan geus peuting di luar teh sepi jembling rea comrek. Hawa kacida tirisna. Atuh sarada teh reureuh we tinggal edag. Arasup ka jero engkon malahan mah si Pendil jeung Wijanati geus dipernahkeun we ku Maeroh. Sarada teh geus sare tibra asup ka alam impian. Mitra kaum dangu waktu nulumaku marengan insan nunggu melar di jagat ampar, alam pana, alam anu ukur sementara, alam tempat ngumbara, estu kur pamonokan wungkul weh, mualanggeng salilana. Najan loba anu kabebenjokin kurupa-rupa romantika hirup, oge kukua senangan dunya, anu memang ukur cocokan. Sakapeung hirup teh asa rek langgeng wae najan pada apal. Unggal detik sering nyaksian anu lahir jeung anu maot. Estu pilih genti. Tapi sok rajin mepohokeun lalik kana purwadaksi. Lali lamun manusia tetang tu bakal balik, bakal mulang ka asalna. Oge teh apal asal ti mana. Bakal balik ka mana estu dipepohokeun ku kayaan kasenangan dunya. Hirup ngelajur nafsu ngumbar kahayang. Sok padahal munisik apa dunya teh ukur tempat ngumbara ukur sementara. Rea tipuan oge ukur permainan numatak mawa kana cilaka. Matak aya paribasa cenah kade ulah nepikeun ka cilaka 12. Saenya nama eta 12 teh ngarujuk kana jumlah huruf la ilaha illallah. Jadi cilaka panggede-gedena teh cilaka 12. Nyata lamun teu apal ka Allah atawa teu bisa nunggalkeun Allah la ilaha illallah. Hirup ngarasa hirup sorangan. Usik Malik di aku we asa aing anu hirup teh sok padahal anu hirup mah iwal ti Gusti. Padahal jalma mah ukur la haula awak bisa usik bisa Malik teh jeung sajabana estu lantaran kudrat irodat Gusti nu maha suci. Aya sifat Gusti anu ngancik dina manusia. Manusia teh turusiah eta gaib anu kudu dibuka. Oge kapeung mah nu can apal ka Gustina mah sok rajin mangeranna teh kana benda-benda, kana ilmu, kana kadudukan, kana harta, kana banda jeung sajabana. Sok oge rajin ti suksruk ti dungdung, duguhuleup pat nyawa ngudag-ngudag urusan dunya. Malah kelu sok narekah ucar anu teu munasabah, dudukunan segala rupa, eta cenah hayang beunghar, hayang lancar sagalana. Sok padahal mah saur Allah netelakeun, cenah dunya teh geus ditaker, tulak canggeum bagja awak geus diatur beres urusan dunya. Segala rupana mah, manusia mah kari ngajalankeun, kari ngadukun cenah. Ulah rek dudukunan mah tapi kudu ari ngadukun mah. Sanyana sabenerna ari ngadukun teh ngadukeun ka hayang urang jeung ka hayang Allah. Tinangtu bakal jadi lamun ka hayang Allah jeung ka hayang urang teh geus sarua. Bakal lancar segala urusan. Oge kari nyiapkeun we alat pikeun ngajemput rejeki jeung segala rupana. Ku cara anu sahar anu halus, ngarah barokah. Ku cara anu halal. Najan seutik tapi mahi, tuh ayah, inget cik Allah. Lamun maraneh inget ka kami, takwa anu estu, wawuh ka kami. Tang tu bakal diberi rejeki, oge kamudahan segala urusan ku jalan anu moal ka harti. Eta nu disebut, rejeki anu tina jalan anu. Kumaha kersana teh mitranya, gitu cenah. Atuh ayeuna mah urang caturkeun dina poe isukan. Wijana jeung si Pendil teh geus beres urusan.
maneh nate kudu neruskeun ilampahna. Abi teh ayeuna bade neraskeun lampah mah. Ujang ke atuh cicing heula we di dieu pugu mah teh asa. Kahutangan budi ku ujang teh hayang murang tarima. Oge asa enggak bungah we ka cicingan ku ujang teh. Tapi abi gaduh maksa jarang tujuan mah. Bade neraskeun ngalalana we margi geuning para dukun teluh teh seueur keneh. Loba urang lembur anu jadi korban meureunan lain keluarga mawung gua. Nu sejena ge butuh pisan ku pitulung abdi. Nyari kitu mah ujang. Jig atuh kumaha ge moal bisa ngahalangan dengan sekali deui mah teh nganuhunkeun pisan kana jasa ujang geus nulungan. Abi mah ukur cukang lantaran mah. Ya kumaha didoakeun ujang. Sing salamet kitu tah. Oge ujang teh sing waspada hati-hati. Kangaranan pasti nyang hareupan dukun teluh. Gede resikona ujang. Keur abdi toh pati jiwa raga mah. Abi ikhlas ridho. Ajal binasa oge cek paribasana mah. Nu penting mah bisa numpes para dukun oge nulung ka sesama. Nya mulia pisan eta patekaran ujang teh. Nya abi ge nganuhunkeun pisan Kang. Abi parantos ditulungan. Janten Akang teh bade neraskeun lampah wae pangintennya. Cek nyitar manehna ge embung kaleungitan ku Wijana. Nya etar. Akang terik indit. Nya uing ngerek pamit we. Lain tebetah cicing di dieu, tapi kapan kudu neruskeun lampah? Anya pendil. Najan urang kakara panggih, tapi maneh teh geuningan. Anya geus asa kadulur we. Teteh maneh teh pikaresepeun pendil. Sanajan sok loba heureuy oge, cik eta nyitar asa boga batur meureunan. Da pugu salala ieu teh manehna teh teu boga babaturan, da pugu kitu kapan kayaanana. Sasat teu hideung. Nyakeun ke lamun kabeneran ngaliwat ka ieu lembur, uing ge pasti bakal nyimpang we ka dieu. Mangihan maneh itar. Enya pendil. Pokona mah lamun kabeneran ngaliwat, ulah poka abdi nya. Nya atuh ujang adek ini maku emak dijurungkeun, mudah-mudahan ujang teh sing salamet we kitunya. Ceuk mah ero akhir mah ngajurungkeun we bari ngaduakeun. Atuh Wijana teh geus kitu mah brawe mihang neruskeun deui lampahna. Dua dana telah lempang ninggalkeun eta lembur. Mapai-mapai jalan satapak. Ngaliwatan kebon. Sok sanajan jalanan rumpil manehna teh teh jadi halangan. Rek neangan lembur-lembur sejen. Oge rek neangan we. Bisi-bisi aya nu kubutuh ku pitulung Wijana. Kangaranan di jaman harita perdukunan teh tu rame pisan. Sabab can aya kedokteran oge can aya sagala rupana. Can loba jalma anu mere penerangan, lamun kikituan teh dilarang ku agama. Esu ilmu sihir, ilmu tenung teh geus ilahar. Atuh Wijana harita teh mapai-mapai ka unggal lembur. Kira-kira wanci lingsir geus tepi ka salah sahiji lembur. Rag atuh ngaraneg. Urang cicing heula tutu aya lembur geuningan. Enya Kang. Beuteung uing mani ngarebek kieu ye. Lapar. Kawasna wae mah cacing ieu teh keur geur meta parab. Enya, Akang geus sarua lapar.
Ayah tuh tuh ayah barung tuh. Urang nyimpang lah kayak itu tuh. Nyakang hayu. Atuh dua nate nggak deketah noy salah sahiji warung nu aya di eta sisi lembur. Eta warung teh dijagaan ku salah seorang awewe anu geus aya umuran tapi can teu pati kolot mitranya. Barang ningali rentang-rentang anu datang. Alah. Saha itu? Aya nu datang. Anyakeun ah. Sina kadari ah pasina oge bakal jarajan. Katingali beungeutna beungeut lapar. Cik eta nu boga warung. Barang tepi langsung si pendial teh manehna uluk salam. Sampurasun. Rampes, rampes mangga can halik ujang. Sok tarik dinya tah, da kosong da pugu warung ibi teh kareu sepi teh. Duka kunaon pugu geus sababarapa we jelema teh eueuh nu ka dieu ye. Kawas anu gareuleuh we meulian jajanan ibi teh. Kawas nu hiji tinggal ibi teh. Hayang ngopi ibu gue lapar ya. Cok jieunkeun bi. Aya mah ah. Nyian lotek, aja lotek. Ah, aya uy, bugu ge aya. Sagala ge aya. Ngan hanjakan meulina eueuh. Kamari ge ah. Eta we loba dipiceun kitu tah. Ge atuh urang damalkeun hoyong lotek mah. Nya bi abi ge sami. Nya ke antas ujang sakedapnya. Tik si bibi nu boga warung manehna teh cakaciki we. Rek kalas nyieun lotek. Geus kitu mah si bibi sabada beres banyak lotek langsung disuguhkeun. Tah iya ujang sok cobian lotek ibi mah dijamin hedet dijamin nikmat lotek ibi teh atuh pokana mah diulak nangge ah nepikeun ka lemes kitu tah bumbu nage sok tah tinggal cobi dicobi-cobi heula ujang alah mendingan aki ya bi nya tiasaan si bibi ngadamel lotek teh. Aduh kakara ujang we duaan nyebutkeun lotek bibi teh ngeunah. Kamari mah kungsi eta ge aya salah urang saurangeun nu datang ka warung bibi. Asa ngadahar lotek bibi teh cenah kalah ka diutahkeun pajar teh. Nah lotek teh cenah mani bau hangseur. Pajar teh cenah di cikaweran ku bibi atawa kawer tina beurit kita ujang. Ah piraku bi ye lotek saking ngeunahna. Tingkun haun eta si bibi teh kawas anu manggihan kejadian aneh. Lianti warungna jadi sepi. Oke cenah basa aya nu meuli teh. Dak dumandakan. Basa meuli lotek ke lotek teh dianggapna teh teu ngeunah. Malahan manepikeun ka diutahkeun deui. Ih pugu ge kitu ujang. Tingkun naon uji ibi teh kaharti. Nyarianti sepi warung teh. Dae teh cenah ada kadaharan bibi teh ah. Dengarareuna. Jeung ningali bibi teh kawas ningali naonna ijin pisan. Padahal ku ujang bisa kesaksian bibi sakieu bae naon aya rekomna. Masih ambrut-ambrutan ujang. Nya. Nah atuh bet kitunya. Araran eh teuing atuh. Aneta anu mareuli teh. Janten laras kitu bi. Cik Wijana manehna pura-pura teh hafal. Sok padahal mah Wijana teh geus bisa ngarasakeun lamun di eta warung teh aya nu teu beres. Kawas-kawas aya nu ngawuran ku taneuh kuburan. Ih laras pisan ujang deukeut teuing kumaha ah. Bugu kangkangaranan ari kieu dagang masuk aya we saengan teh ujang meureunan mana kitu ge aya nu ah. Pan bibi mah bingung da teu apa kudu kumaha carana ieu. Tara tetamba bibi mah. Kitunya bi. Hawa tos atuh. Nyada memang sok aya wae jalma nu deleka mah. Aya nu sirik. Keun wae keku abdi bakal di landongan bi. Eleh-eleh. Ke jadi ujang teh dukun. Ah, abi mah sanes dukun, bi mah jalmi biasa bi. Tapi jalma anu merangan para dukun. Ke nah saan ami ujang teh abdi Wijana tak iya pendil barang disebutkan ngaran Wijana eta si bibi teh manehna teh asa ngadenge kungsi cenah da sepugu basa ka pasar loba anu nyaritakeun lamun cenah salah teh aya jajaka ngora anu sok merangan para dukun telu eleh moal kitu anu dicak caritakeun
Ku urang lembur, teteh basa bibi ka pasar, recok nu keur nyaritakeun Ujang, cen Ujang teh sok maranganan bara dukun. Leres abi pisan bi. Eleuh, kabeneran atuh Ujang nuhun we ye, geus ditepangkeun Jangjang Wijana, oge Ijang Pendil tangtosna oge nya. Mohon abi pendil siur pendil. Abi teh kapan saperguruanana sareng Wijana? Para dukun teh ditina ku abi sadayana lah. Pokona mah abi teh musuh para dukun. Jadi tenang lamun ka bibi aya nu ngaganggu. Tah, bakal diubaran. Yeuh, ku Kang Wijana pokona mah. Aleh, nya nuhun pisan kalarasan atuh. Manawa sareng manawi Ujang, sok paningalkeun bisi aya nu araraneh di dieu. Mang abi keun we enjing da yeuna waktosna seep. Eleuh, mitra waktosna paratus teu nyekapannya. Cageula urang tuna jajar carita Raja Teluh dugi ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna tumang, salalan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jag.